يا لقلب شراره قد توالى. Batu ditengel ku tongkat mantenanana mancercai. Aya 12 liang, batu teh siga batu hampos gitu aya liangan, 12 liang. Kanjeng Nabi Musa alaihi salatu wasalam nyanak 12 pasukan. Ayeuna-na. Begitu ditengel ke eta batu langsung mancar kaluar cai. Batuna disimpen dina luhureun taneuh. Dan wah, cai siga cai mancur kitu tah. 12 pancuran gitu kan. Sebatkeun dina Quran, fan fajarat min husnata asyrata aina. Pasukan ieu tina liang ieu, pasukan ieu tina luang ieu, teu ageung batuna teh. Teu ageung. Ari Nabi urang kumaha? Nabi urang mah kantos kajantenan. Kaluar cai mancer tina sela-sela rema jungjunan anu mulia. Kitu geus. Mancer. Ya. Ribuan sahabat anjeunanana pada ribut. Abdas ngawadahan kana gariba mun mah kompan. Oh, para rinuh tuh. Beres sadayana ngeuleut sagala rupa, beres set saat. Ari kaluar cai tina batu mah da loba kajadian, gitu kan? Nu ngabor oge nya di ditu di jelegong ribados ngabor cai kakarake meureun aya bangsa 3 meter 4 meter jul geduk batu. Ayu batu na teh si horeng teureun-eureun batu na teh terus batu. Nu biasana ngabor teh 2 dinten ge selesai magi nganggo mesin. Tuh. Iyo ngabor nepi ka arek sabulan. Batu terus. Dugi ka siga halu bolongsongna batu. Tos seep diamond nganggo inten batuna. Wah, susah puluhan juta. Umum anu ngabang ngadamalna teh anjeunna anu sok ngabor jalan tol pamariosan tanah pamariosan geus kitu nya pamariosan. Jadi tos biasa kitu anjeunna jamaah weya keneh. Ya. Ari tos 32 meter satengah. Kan batu terus sadayana. Kahanap teh beki batu granit batuna teh. Batu granit teh kan sing baru ricak teh nya ngampar batuna teh cenah. Bingung anjeunna-na. Atas ngampar kieu mah batu granit moal totos deui kahanap jadi taneuh geus kieu mah. Ngan 32 satengah nu dijelegong itu dicaket makom apa ya pun bapa. Angkat tangan teh bilih badai ngalih gitu. Mangga badai di mana? Daripada ieu nyeupkeun tanagi nyeupkeun atos biasa nagi ukur sadinten. Mesin ageung atuh sanes nu dikijeruk sanes, ya. Tah, ke lanan. Kumaha haik musim halodo hese cai? Kumaha ieu? Manya cai tina batu. Tapi ingat Kangjeng Nabi Musa oge gitu kan ngaluarkeun cai tina naon tina batu. Allah kawasa keulanan boga cai jam-jam urang tawasul heula dina liang cai teh sok meuleum menyan ya hadiah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyuhunkeun ka Allah ngadua. Nyuhunkeun
hayong sina kaluar cai. Asupkeun euy cai jam-jam teh ka jero. Asupkeun ka jero. Tos kitu teh cobaan we tu ayeuna mah ceuk teh urang sedot we cai nu ti jerona. Mangga lajeng teh disedotku sadio jet pump. Keluar, aipanya teh keluar teh kitunya rek jol saat dan 32 meter setengah bari batu di mana cain ari pek teh oh 10 menit 20 menit sajam 2 jam ngegelenggong sakieu jam cain keur musim halodo terang-terangan apa almarhum kagungan balong saat dihanap teh kadieukeun cenah caina digolontorkeun hayang nyaho cobaan dicobaan eta aya kana saminggu-na langkung cai beurang penting teh di saat gelenggeng terus nepi ka ayeuna ya oh tatangga sararea musim halodo teh di ditu beka teh ayeuna teh sumur eta teh cai eta teh tuh tina naon? Tina batu.